Hah? Bertahan jadi orang sak mana mah? Nah, tadi kan bisa kan kira. Ai pagi ini nyok ada naon? Ih, sing kok kadinya teh. Di luhur kene. Tuh, gerak. Mau para tanahnya? Muntah itu. Kok rusak kadi mah nyate. Kok rusak pak rusak. Kabur kan juga. Gede euy. Ah. Sepak rusak pat. Eta huluna eta ieu geus euy dicolokan ieu eta huluna eta. Eta ieu kana eta. Eta eta huluna eta huluna anggap gapa? Tah tah tah. Os ngaceng yo, os ngaceng yo. Tah tah tah. Paling teu tah. Eta. Neng. Anjing. Dilamaran. Dilamaran mah itu. Eta. Neng aja geger geus neng mah. Oh, ulah beuki bikin kan kalau beuki jero kana teh. Mebes, mebes. Tah, tah, tah. Beran gedean mah liangna gedean kasup sulu si nengna. Hah? Kada kada. Bro gue cok paling erek kali teh. Bising juga aing euy, bising ipam patanya. Tuh tuh tuh. Terus kotor ke bodogung sing jom. Kali sineng singeng ge. Teh. Pai ban. Pai? Dan. Cing, temen jatuh-jatuh gitu gini Den. Tuh atuh atuh anggap pada colek kono kotor ieu. Sineng ge, sineng ge. Ge ge sih teh. Oh, atuh leh dulu teh. Anjing, kuat ngege orang kan ngege. Sok cokot, Neng. Geus cokot, Neng. Cokot halus, Neng. Geus gap, Neng. Cokot durut, Neng. Durut, Neng. Itu panggil gege lo jeung si Neng. Kerekep, Neng. Kerekep, Neng. Ari ga. Ari ga. Satu poin tuh. Sik, sik, Neng. Geus, Neng. Geus, geus. Ngamuk, Neng. Geus neng, sik. Neng. Ngamuk lah. Neng. Geus neng. Geus neng. Oh, ah, lu ieu mah due. Neng. Sel. Sik. Sik, geus. Neng. Geus neng. Lah bujur colok ku bedog. Naonna? Bulina bibirna. Cenah. Cenah bibirna. Bibirna mana-mana gegel. Cenah ya? Aing ngungkup poho jeung pegat euy. Cara kan soal aing kok abah. Satu poin tuh. Jumbo bos. Jumbo. Yo asuluna yo jumbo, jumbo bagus coy. Jumbo. Yo. Jumbo. Tos lah hiji ge cekap tanggo pedes. Ah. Putu tole ku aing tojokan urung sebut teh. Jadi ya. Eh, mau